Pak ibu setan mah ngagoda jelema nu bigawe kade sakitu we. Kalau orang sudah melakukan dosa itu mah enggak digoda. Kenapa enggak digoda Ustaz? Apaan anu ngalakukeun dosa mah geus batur iblis. لا تحسب أن الدين بعيد عن حب وحياة وبهجرك للدين ستحيا تعشق ما قلبك يهوى أو أن الأيام ستحلو وترى الدنيا شط نجاة. Alhamdulillahilladzi an'ama alaina bi ni'matil iman wal islam. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'da amma ba'd. Bapak Ibu yang dirahmati Allah, setiap perjalanan hidup manusia dia tidak akan lepas dari sebuah tantangan di mana setan dan iblis ini selalu akan menggoda manusia, dan manusia pada saat itu dituntut bahwa apakah dia itu kuat atau tidak. Jadi saya menyampaikan, Bu, sebetulnya iblis itu tidak kuat. Iblis itu sebetulnya lemah. Dan iblis itu, setan itu sebetulnya nama elehan, Pak. Cuman persoalannya kalau manusia tergoda itu bukan karena iblisnya yang hebat, tapi karena manusianya dia tidak punya pertahanan. Di antara makhluk Allah anu gede kasieun naon? Iblis, Pak. Iblis itu setan, denger adzan saja lari, begitu aja. Denger adzan saja lari itu, Pak. Jadi kalau ada kumandang adzan itu iblis lari itu. Berarti makhluk Allah itu atau iblis ini dia penakut sebetulnya. Cuman kenapa banyak orang yang dia itu tergoda karena dia lemah. Padahal iblisnya itu sebetulnya lemah, orang ini juga lemah begitu. Cuman karena iblisnya atau kita lemah, dia jadi lebih kuat. Jadi moal aya Bu, ibu wae bapak lamun nguping adzan kadang-kadang teu lompatnya. Berarti urang mah aya sumanget keneh kuat. Matak lamun nu ngadenge adzan jelema terus lompat eta teh sarua jeung sanes eta teh jadi nuturkeun iblis gitu. Jadi akan dia lari gitu kan. Kenapa? Karena kan cara berpikirnya itu seperti itu gitu kan. Jadi lamun aya jelema Pak maksiat terus kemudian atuh cenah da ningali cenah kagoda abdi mah cenah kagoda. Sebetulnya iblis itu betul tidak menggoda. Karena apa? Orang yang melakukan dosa itu sudah tidak digoda lagi. Pak, ibu setan mah ngagoda jelema nu bigawe kade sakitu we. Kalau orang sudah melakukan dosa itu mah enggak digoda. Kenapa enggak digoda Ustaz? Apaan anu ngalakukeun dosa mah geus batur iblis. Ngapain digoda juga karena dia sudah berteman begitu kan. Nah jadi kerangka berpikirnya kalau ada orang nah cenah meuni hese ngalakukeun kahadean teh ieu atuh cenah da gogodana meuni berat tuh. Teh ibu-ibu sok nyebutkeun gogodana teh. Pada apa? Ini gogodana cenah meuni aduh ya Allah etanya. Ibu rek ngaji di kemudian ditanya, "Bu hayu bade ngaos, cenah ieu incu nama keur ulin geura." Incuna mah Pak keur ulin teu kekaletakan urang disalahkeun incu badag ibu pan putusna tos ageng ya cenah da bapana alim dikantunkeun bapana ge ibu teu keurna naon. Kenapa? Karena itulah godaan-godaan ini sebetulnya yang kuat itu sebetulnya bukan iblisnya, bukan setannya, tapi kembali kepada kita. Da gogodana atuh wayah ge sami atuh Pak. Puntennya boro-boro ibu bapak puntennya tingkat santri wae lamun dihudangkeun subuh sarua Pak hesena mah. Lah kalau dia apa? Kalau dia tidak lebih kuat, jangankan orang ataupun anak-anak yang biasa. Saya ketika di asrama, eta teh ngahudangkeun budak teh beda-beda, Pak. Nya. Aya anu kudu jojorowokan, aya anu ditepak hungkul jol hudang, aya jeung budak teh anu kudu diangkat heula ka kara hudang, Pak. Aya anu kudu kemun diansumkeun kana sai sukuna teh ka kara ngarejet. Ya itu. Tiap anak-anak berbeda. Aya deui eta mah geus di Banyur wae sae keneh. Karena apa? Karena ini luar biasa. Kenapa? Setiap santri saja itu sudah berbeda. Ini artinya
Bapak-bapak, ibu-ibu, cara memahami kehidupan kita. Jadi lamun urang teu bisa ngalakukeun amal soleh, ulah nyalahkeun heula iblis gitu. Ulah nyalahkeun heula setan. Introspeksi dulu kepada diri kita. Kira-kira kita seperti apa? Ya, kira-kira seperti apa? Nah, itu yang pertama, ya, Ibu, Bapak, itu yang pertama. Kemudian yang kedua, memahami agama sebelum kita lanjut ke materinya. Jadi yang kedua begini. Jadi terkadang, Pak, ada sebuah keterangan dari hadis Rasulullah itu harus dipahami secara apa? Secara universal dan tidak bisa diambil secara literal. Contoh, saya ambil contoh. Lata dukhulul malaikat mual asyuk malaikat pihi baitan pihi kalbun. Kalau di dalam rumah itu ada anjing. Kan siapa pernah menerangkan ini? Ibu, bapak, malaikat tidak akan masuk rumah kalau di rumah itu akan ada anjing. Pertanyaannya, kira-kira malaikat yang mencabut nyawa masuk moal, Bu? Lamun rek cabut nyawa nu jero imah eta. Kan? Kira-kira malaikat balik deui teu? Karena kan ada anjing. Begitu malaikat yang akan mencabut nyawa seseorang di rumah itu, kemudian aya anjing nagog hareupeun imah, cek malaikat balik deui cenah. Naon? Da aya hadis Nabi. Tidak akan masuk rumah orang ataupun malaikat yang di sana ada anjing. Gampil, Pak, yang panjang umur mah kumaha? Ngarukut anjing we atuh. Nanti malaikat pulang lagi, nanti malaikat pulang lagi. Kan ini tidak bisa dipahami seperti itu. Pertanyaannya, malaikat yang tidak akan masuk rumah yang di sana ada anjing itu malaikat yang mana? Karena apa? Karena malaikat itu banyak. Ada malaikat yang menurunkan ataupun yang apa? Ada malaikat yang dia itu memberikan apa yang atau rezeki. Coba kalau seandainya malaikat tidak akan datang, orang tidak akan dapat rezeki, Bu, dari Allah. Ada malaikat yang khusus dia menyampaikan rezeki bagi kita. Malahan jelema nu tara salat we direjekian ku Allah. Kan eta teh dibikeun ku malaikat teh. Jadi malaikat yang mana yang tidak akan masuk rumah? Seperti malaikat tidak akan masuk rumah kalau di sana ada apa? Kalau di sana ada foto saha atuh ieu teh. Harus jelas dulu. Kalau di sana ada gambar naon? Kenapa? Gak bayang, Bu, punten. Ini dipahami, maaf ini ya. Kalau yang dimaksud gambar, foto-foto, malaikat tidak akan masuk, maka malaikat pencabut nyawa pun tidak akan mencabut nyawa orang aya di sana. Bukrina geuningan anu loba foto anger we geuningan dicabut nyawa aku malaikatnya. Artinya foto yang apa yang malaikat tidak akan masuk rumah itu. Nah, ini yang harus dipahami. Belajar beragama itu memang harus di sana. Cimbut nanti ibu bapak di bumi aya foto keluarga pas begitu asup tidak di jero atau di pintu langsung gambar keluarga urang. Kira-kira malaikat balik deui teu? Enggak. Foto yang mana, Ustaz? Foto yang disembah oleh orang penghuni rumah itu. Itu yang dimaksud. Jadi apabila ada foto-foto dan gambar yang Anda sembah itu, maka malaikat tidak akan sudi masuk karena Anda lebih mementingkan dan Anda meyakinkan itu. Sedangkan Anda sendiri tidak percaya kepada Tuhan. Begitu. Jadi itu. Jadi malaikat nu mana, Bu, anu moal asup teh? Malaikat yang akan menurunkan rahmat yang di sana tidak mungkin rahmat akan turun kalau ada sesuatu yang binatang dilarang saja untuk sama-sama dengan kita. Nah, ini cara memahami agama. Jadi ulah wakajo liba badan foto di jero imah. Naon sababna? Kudu kaharti heula foto nu saha. Komo foto teh jeung salakinya keur parendeng bari papelong-pelong kieu meureun malaikat teh. Begitu rek asup teh, asna teh tingali cenah keur komo lamun papelong-pelongna bari bararaeud. Kira-kira malaikat jadi amal asup ka imah urang. Nah, begitu kan gampang Bu ya memahaminya. Jadi ini Pak, belajar agama itu emang harus betul-betul sampai puncak memahami secara apa? Nu nepikeun ka urang teh teu berat gitu kan. Sampai tidak berat. Saya kira enggak ada masalah kalau foto itu, gambar itu yang tidak disembah oleh kita. Itu hanya sebagai aksesori saja. Kenapa? Karena yang tidak boleh itu apabila Anda menyembah foto itu. Apabila ternyata di dalam anjing itu ada malaikat yang tidak akan datang karena malaikat rahmat yang menurunkan rahmat kepada kita. Sok Bu, dua hiji boja, Bu dua tak gitu. Ini supaya apa? Supaya kita lebih mudah memahamkan itu. Hiji deui Pak, ngarah gampil. Kalau orang dimasukkan ke alam kubur, ya ke kuburan, ke liang lahat,
itu malaikat tidak akan datang kecuali dia yang mengantarkannya itu pergi 7 langkah. Kayak bu, lamun bapak ngajajabkeun mayit, tah engke anu ngajajabkeunna tos angkat 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Engke malaikat sumping eta teh bakal nanya mayit apabila orang yang mengantarkannya dia melangkah 7 kali. Kan gitu dina hadisna. Mata aya kuburan wali eta mah 24 jam teu ditinggalkeun. Di ship anu ngadaragoana teh ngarah naon? Ngarah teu ditanya ku malaikat. Iya kan supaya tidak ditanya oleh malaikat. Unggal malaikat rek nanya geus aya wae nu ngadagoan. Akhirnya dia pulang lagi begitu kan. Apakah seperti itu memahaminya? Kan kita jadi begini. Oh nya bapak cenah lamun urang lamun engke cenah mamah ngantunkeun lamun bapak maot supaya teu gancak ditanya ku malaikat. Pokona mah budak urang giliran we cenah 7 poe mah ulah baralik. Kenapa? Kan dalam hadisnya ja'a malakani, 2 malaikat itu ataupun akan pergi atau akan datang apabila apa? Apabila orang yang yaitu watawalla anhu ashabuhu, orang yang mengantarkannya dia meninggalkan kuburan itu. Mata dugikeun ka ayeuna Bu, terus aya nu ziarah kadinya teh dan itu disip anu ziarahna ge ngarah naon sampai katanya informasinya di media itu kemarin dan ternyata mayat ini sampai sekarang belum ditanya oleh malaikat. Sabab dugikeun ka ayeuna malaikat non diziarahi 24 jam. Tuh Rasulullah ge beureun sami beureun banyak moal ditaros-taros dan 24 jam anu ngaliwat karawudohnya. Kemudian orang yang mengantarkan atau orang yang menunggu di Masjid Nabawi kan 24 jam. So, ibu, bapak percaya dugikeun ka kitu? Artinya apa? Belajar beragama itu emang harus tuntas. Supaya apa? Supaya tidak memberatkan kita. Raos sigananya gitu. Urang Bu memeh maot tong wasiatna naon. Geus we budak giliran senang ngadaragoan di kuburan. Masalahna budakna daekeun giliran di kuburan eta. Begitu maghrib jo lumpat Pak naon sababna da sieun ku juringnya. Akhirnya apa? Malaikat kan datang juga. Maksudnya apa? Malaikat akan datang seukuran orang yang mengantarkannya itu seukuran orang yang melang atau berjalan 7 kali. Kan 7 kali langkah udah cepat itu Pak. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Kira-kira sabaraha detik? Cuman beberapa detik malaikat akan datang begitu sudah dikuburkan dan dia ditutup oleh tanah. Kete Pak kadi teh maek nain deui teh mikir teh. Ustad kumaha cenah lamun anu maotna cenah kahu anu yang meninggalnya kebakaran. Pan aya gini nu kaduruk, ari nu kaduruk cenah ditaros teh ku malaikat. Nya atawa apa anu titeulem tinggal ibu dina di laut eta ditaros teh ku malaikat atawa anu kemudian apa orang yang dia meninggal ketika di pesawat karena jatuh pesawatnya apakah itu juga ditanya oleh malaikat. Ibu bapak da malaikat mah teu keur daal nabi mah keur nerangkeun jero kubur nu eta tapi nabi sedang menerangkan alam kubur. Jadi orang yang meninggal dengan cara seperti itu tetap alam kuburnya ada. Nah ini bapak-bapak ibu-ibu berawal dari inilah maka otak dengan hati itu harus sinkron dan itu harus betul-betul kita cerdas memahami segala sesuatu. Makanya Rasul ini nggak perlu orang pintar Pak. Rasul ini perlu orang cerdas. Ya. Model urang ngariung lamun pala linter sok hese beres eta teh Bu rapat teh. Naon sababna pala linter. Mata lamun rek ngarariung anu bararodo mah taralila Pak mutuskeun perkara teh. Naon sababna nu balat pan hese mikir. Mata satuju langsung ketok palu. Naon margina baralat. Tapi lamun pinter, oh jangan dulu. Ini titiknya salah, jangan di sana. Ini komana tinggal nu pinter mah Bu. Koma we jeung titik rame eta teh debat. Ari nu balat mah moal boro-boro mikiran titiknya. Kenapa? Karena kadang-kadang begitu. Makanya Rasul itu kan perlu orang apa? Beliau tidak perlu orang pinter, tapi beliau perlu orang cerdas. Ya, kata Rasulullah, mayyatimmu ummati katanya. Umat ataupun aku membutuhkan umat mayyatajul ummati. Aku butuh umatku yang apa? Zakiyatan, yang cerdas. Aku tidak butuh orang-orang pinter. Naon sababna Abu Jahal ge pinter ngan teu cerdas.
Abu Lahab ge bu pinter Pak, ngan teu cerdas gitu kan. Bilal walaupun mungkin tidak seperti mereka kepintarannya, tapi Bilal itu cerdas. Abdurrahman bin Auf cerdas. Karena aku meminta kepada Allah, bukan aku meminta orang-orang pinter, tetapi aku meminta orang-orang yang cerdas. Jadi cerdas dengan pinter mah beda. Sok ya, ibu jaga muncul ulang contohan. Pak, Bu punten, 2 tambah 2 sabariji? 4. 4 tambah 4 8. 18 kali 18 sabaraha? Tuh, tinggal sakitu ge geus bingung mah jawabnya. Mata keun bae pu. Nu penting mah cerdas we. Lamun ibu bapak ditaros, 2 tambah 2 4. 4 tambah 4 sabaraha? 8. 18 kali 88. Bapak ibu jawabanna kumaha? Pikiran we ku ustad. Tah cerdas eta ngaranna. Nya. Kenapa? Daripada kita mikir kieu ngahulang, kemampuan kita terbatas. Makanya mensinkronkan 2 elemen ini itu membutuhkan 3 hal. Jadi manusia itu akan bernilai. Nah, apabila nanti antara otak dan hatinya itu cerdas, dia akan bernilai. Saya mengulang di mana-mana, bapak-bapak, ibu-ibu. Puntennya ya, sim kuring sok nerangkeun di mana-mana. Manusia dengan binatang itu kalau mati saja itu masih berharga binatang, Pak. Sok tinggal ibu gaduh doma, lamun doma lepas nyawana gampil, doma mah tinggal dagingna bisa disate. Kulitna bisa dijadikeun naon? Sapatu tinggal tulangna bisa digule. Sok aki-aki maut. Ada aki-aki maut sok, Bu, dagingnya bisa disate moal. Asa nu hayang daging jelema atuh bari nagenya. Kemudian kulitnya dianggo naon? Peryogi ibu kulit aki-aki? Enggak, Pak, buat apa? Kemudian tulangnya buat apa? Enggak ada. Kalau berpikir tentang masalah manusia dengan makhluk yang lain, sebetulnya binatang itu lebih berharga kalau dia melepaskan nyawanya. Manusia itu sudah tidak berharga kalau melepaskan nyawanya. Berharga itu karena masih apa? Karena masih ada rohnya. Kalau rohnya sudah tidak ada, dan roh ini berkaitan dengan ini, Bu. Kan ini masih sinkron 2 ini. Coba jalmi dicabut ku Allah rohna. Pan ieu teh liren, jantung liren, otak liren. Salama urang otak jeung jantung jeung hate masih gerak, itu artinya apa? Manusia punya nilai. Da jalmi mah dugikeun da jalmi mah beuki kolot beuki murah sakitu we. Sato mah beuki kolot beuki mahal. Sampai saya ada yang jual doma Bu hargana 250 juta. Sok nini aya nu meuli. Ya. Boro-boro dijual Pak nini mah dibarakar ge Bu mah daek. Naon sababna? Sok bapak-bapak bisi peryogi nini sim kuring aya 5 peryogi teh. Heh ku bapak ada keur naon atuh? Ibu peryogi aki-aki teh. Henteu tuh ibu ge bios ieu mah tuker tamih we jeung emas. Tuh gerep tamih ge Bu. Kenapa? Walaupun ceuk sim kuring teh, Pak, ieu mah nini teh waosna emas unggul hoyong teh. Anger we da naon sababna? Da ieu masalah ieu waosna emas unggul, Bu. Karena apa? Karena manusia itu kalau semakin tua itu semakin murah. Makanya makhluk Allah itu luar biasa. Cuman persoalannya adalah apa? Kalau binatang itu matinya disembelih, kalau kemudian tumbuhan itu ditebang, tapi kalau manusia mati, kalau dia itu mati, maka dia menghadap Allah. Ta eta bedana. Lamun sasatoan mabut tingali, kemudian dia itu disembelih, maka dia akan ada harganya. Kalau binatang ataupun tumbuhan itu ditebang, itu juga masih ada harganya. Tapi kalau manusia meninggal dunia, dia melepaskan nyawa, itu bukan karena itu, karena dicabut oleh Allah dan disimpan oleh Allah di tempat sesuai dengan nilai hidupnya. Nah, inilah bapak-bapak ibu-ibu yang membedakan kita. Makanya saya selalu menyampaikan, ibu bapak urang mah entong ngudag-gudag ting keur awak lah. Da awak mah sadayana ge tingali geus moal aya hargaan. Beres diasupkeun kana liang kubur geus Bu tingali. Kenapa? Manusia itu akan diusir dengan sendirinya, Pak. Punten Bu, 58 nepikeun ka 65 dia akan diusir dari pekerjaannya. Tadi nama di kantor eta begitu 58 65. Punten bapak ibunya tos liren tong digawe di dieu. Urang teh nepikeun ka diusir ti dinya. Kenapa? Dia sudah pensiun. Kalau ada pejabat ya, dia dihormat itu ketika menjabat. Geus teu ngajabat mah tingali kukulunuan tingali. Ngabaso ge eueuh adu ngawal.
Nya, eta teh Pak, tong boro-boro bu ngajabat, tong boro-boro ngajabat RT. Ngajabat mupang luhurna we, geus teu ngajabat mah diararantep. Saya tahun kemarin itu itikaf itu dengan mantan bupati, Bu. Sugan teh lain tilas bupati gular-goler we keur dipencetan ku marbot. Begitu ngali bapak ieu geuningan. Nah sing teh ngagoler di dieu, mun da teh anu ngapas jadi we ngagoler di dieu. Abdi cenah tingali usah di bumi cenah pi kebon bojo teh, jeung cenah daripada di imah wae mending itikaf itu. Itu bukan bohong. Kenapa? Masa ibu bapak atribut hirup bapak diusir dengan sendirinya nanti. Diusir dengan sendirinya, Bu. Mata ayeuna ibu ngahormat sok geura tingali engke. Bapak hiji waktu lepas jabatan eta, lepas naon anu aya dina diri urang geus moal. Tapi lamun bapak ibu soleh moal lepas, kasolehan mah moal lepas dina diri urang. Sapanjang ibu bapak tidak punya ataupun tidak punya apa? Tidak punya sesuatu yang merusak ataupun kesolehan kita, ini akan terbawa mati. Jabatan mah bisa eureun sorangan. Sok katingali kamari dina TV geuningan. Kukulunuan Pak ngabaso eueuh batur. Tuh mikeun ka kitu. Sim teh oh iya. Hanya 1 hari Bu orang tingali. Kamari mah suntangan kene, ayeuna mah eueuh nu daek dipoto-foto acan. Naon sababna? 1 hari itu Pak. Itu tidak lama. Apalagi kita dalam hal-hal yang sangat kecil sekali. Atribut-atribut kehidupan itu akan lepas. Kenapa? 1, umur 65 dugikeun ka 75, maka dia akan diusir di masyarakat. Pak Haji atau selirennya atau jantan RW hawatos sepuh teuing tuh eureun Pak. Nuhun Bu tadina mah masih keneh ngajabat, geus 75 mah saha nu rek ngangkat atuh. Boro-boro nu ieu udah we cenah Pak Hajinya atau cenah istirahat hawatos cenah. Jadi DKM dieureunkeun. Nya Bu. Karena jadi ieu dilereunkeun. Jadi bendahara poho wae, haben we kerok. Nya. Da bendahara atuh aki-aki geura Bu tinggalinya. Bendahara nini. Ngalaporan eueuh wae tulisanana. Nya, ari duit loba lebihkeun ka lieur. Ieu cenah duit di mana cenah? Catatanana eueuh kitu. Leuheung Bu loba duit geus eueuh duitna, catatan loba. Nah, kenapa? Akhirnya dia diusir di masyarakat. Akhirnya bukan diusir begitu. Dia sudah tidak dipakai. Kadang orang sudah tidak mata geningannya geus karalot Bu ngarariung di masjid. Naon sababna? Da di lemur ge eueuh nu nganggak. Makanya saya sudah menyampaikan ya Bu, buntennya sok menyampaikan kade ibu di masjid deukeun we dibuka nu gular-goler ge naon sababna? Sabab aya jalmi anu istirahat, aya jalmi anu mungkin di rumahnya tidak nyaman, keun senang ngagoler di masjid moal naon. Yang penting kita betul bisa menjaga itu aja. Malahan kamari aya nu ngagoler bapak-bapak di masjid korban COD. Nya budakna bayareun, indungna bayareun, budak 5 bayareun. Eueuh duitna cenah lieur, cenah akhirna kumaha asup ka masjid ngagoler di masjid. Begitu rek nagih teu bisa da di jero masjid mah huta atau naon sababna nagih di masjid mah lunas satengahna. Mantap lamun barogah hutang teu bisa mayar asup ka masjid. Ya, ibu eta teh lunas satengahna. Jadi lamun 2 kali mayar beres teh sakitu we. Ibu gaduh sametan nya 500.000. Aya nu nagih di jero masjid tinggal 250. Engke 2 kali nagih beres Bu, lunas. Engke 3 kali nagih itu nu boga hutang ka urang. Ya, mata Nabi mah hebat begitu. Akhirnya apa? Jadi apa? Jadi tempat kenikmatan sendiri. Semua atribut itu akan berjatuh, akan melepas sendang dengan sendirinya. Ibu sim kuring kantosnya nyebatkeun. Sim kuring wae di bumi mah da teu disebut ustad teu. Pun anak sugan balik ngaji teh ustad ucu eueuh. Hiji diacan nu manggil ustad budak. Kenapa? Karena jangankan sudah meninggal dunia, di dunia saja saya di rumah sudah hilang jabatan, sudah hilang atribut itu. Makanya yang kedua itu, yang harus dicerdaskan itu. Ya. Maka ibu, bapak, apa yang harus kita lakukan begitu kan ya? Maka untuk mensinkronkan dua ini dibutuhkan 3 poin. Saur Imam Al-Ghazali, sareng Ibnul Qayyim Az-Jauziyah, manusia harus tidak boleh lepas dari 3. 1, knowledge.
2 skill, yang ketiga adalah attitude. Ini yang gak boleh hilang dalam kehidupan kita. 3 ini gak boleh dilepaskan, Bu. Makanya anak ini, kalau ibu punya anak, bapak punya anak, 3 ini jangan dilepaskan. Lamun budak ieu tilu tos lepas, bapak-bapak, ibu-ibu, lihat aja nanti apa? Dia sudah tidak punya nilai. Tidak punya nilai. Di masyarakat boga nilai. 75 nepikeun ka 85. Kadang-kadang diusir oleh keluarga, Pak. Laras? Bu, diusir. Budakna nomor 1 mau ngurus, nomor 2 mau ngurus, nomor 3 sibuk, nomor 4 kemudian tidak bisa. Akhirnya apa? Bapak, mama, atau saya senanya di rumah jompo we ngarah aya nu ngurus tuh, Pak. Naon sababna? Kolot teuing. Iya mah cenah ngarah tenang we, cenah abdi, cenah ngadoakeunana. Budakna teh eueuh nu ngurus. Akhirnya si orang ini diusir dari rumahnya. Padahal rumahnya sendiri. Tapi ternyata, Bu, geus usia sakitu mah sudah diusir dengan sendirinya. Aya cinggil ngobrol, simkuring ngobrol di rumah jompo. Kararitu we, Pak Ustad cenah. Kaduhung abdi boga budak, sugan teh moal diasupkeun ka dieu cenah. Apal diasupkeun ka dieu mah saya teh abdi teh cenah moal gaduh murang kali we tuh. Artinya apa? Karena dia diusir dari rumahnya sendiri. Padahal anak-anakna aya, Bu. Saun sababna? Karena usia semakin tua akan terus diusir oleh tempat-tempat tertentu. Engke tos 80 kaditu lalu sampai dia meninggal dia diusir di dunia. Cek Allah keluar tong aya di dunia tuh. Jadi jalmi mah diusir di pagawean, diusir di masyarakat, diusir di imah, engke terakhirna diusir di dunia. Nya mual aya anu arabadi di dunia diusir ku Allah. Ibu, bapak yang sabaraha tahun deui di dunia. Ceuk urang teh, mangga we Allah 200 tahun deui. Pak, moal nepi moal. Akhirnya apa? Oleh Allah dibawa dan itu diusir oleh Allah atau di dunia. Karena apa? Inilah atribut hidup kita manusia. Nah, hadirin yang dimuliakan Allah, maka 3 ini harus selalu ada, Pak. Bu ya, 3 ini harus selalu ada. Jadi titipkeun tah. Mun nu tilu ieu aya, engke nilai hidup bakal naik. Nilai hidup kita akan naik. Kenapa? Karena sekarang manusia itu sudah kehilangan nilai hidup walaupun mereka hidup, tapi mereka kehilangan nilai hidupnya. Satu apa, Pak? Bu, scrolling. Apa? Manusia tidak boleh berhenti untuk mencari pengetahuan. Tong liren, Pak. Ibu kudu aya waktu, bapak kudu aya waktu. Ngarah ieu jalan ieu, hate jeung pikiran teh kudu jalan. Pikiran jeung ieu, otak jeung ieu teh kudu jalan. Kenapa? Jangan sampai maaf kita mati dalam keadaan dipikunkan oleh Allah. Rasul mengajarkan Allahumma inni a'udzubika min ardalil umur. Ya Allah, aku ataupun berlindung kepadamu agar aku tidak pikun. Artinya apa? Ngarah ieu teh jalan keneh. Ibu punten Pak, lamun urang ditalkinan teh engke teh ieu teh jalan keneh duanana. Makanya kita berdoa. Makanya yang pertama adalah jangan berhenti untuk selalu menuntut ilmu. Jangan berhenti untuk menambah pengetahuan. Kenapa? Karena Allah tidak nyuruh sekolah, tapi Allah menyuruh belajar. Allah menyuruh belajar kepada kita. Ulah nepikeun ka eueuh waktu sakitu we. Sabab naon? Karena nanti kalau sudah dicabut waktu kesibukan kita oleh Allah, maka kita tidak akan menambah sebuah pengetahuan dalam hidup kita. Mata Bu, rada hariwang teh kieu nya ayeuna. Nah, Pak, ini di luar negeri ini sudah banyak apa tinggal Bu. Kemarin di Valencia ini kan secara teori geografis tidak mungkin banjir. Yang di Spanyol kemarin itu kan ya, walau diubrak abrik tinggal. Ya. Terus kemudian apa di Texas kemarin, itu kan tidak mungkin terjadi seperti itu secara logika. Tapi ku Allah diobrak abrik. Ternyata ilmu orang-orang pintar itu tidak bisa menjamin. Walaupun ternyata mereka sudah mempersiapkan, tidak mungkin akan ada banjir bandang. Aripek teh ngadon ngelelep. Ya, tidak mungkin katanya akan ada topan Milton. Aripek teh pageningan ngadon datang. Karena apa, Bu? Karena ini. Makanya kita alhamdulillah tadi malam itu ada berita katanya nanti Gatras ini akan datang dan itu akan terjadi di akhir bulan atau di akhir tahun ini. Eta teh kenapa lompat teh ka ditu ka tukang saur teh ka Subang. Jadi udang Subang teh ayeuna teh cenah dengar keur malalikiran, Bu. Karena beritanya begitu. Cobi Pak punten Bu, lamun urang teh diajar loba kasieun kita sok. Nya.
anu kamari urang ieu teh geuningan urang mana? Urang marga hayu, urang marga asih kamari teh. Nepikeun ka di bulenan. Ti ayeuna geus di bulenan baju jeung calana. Atuh manehna teh make baju hiji jeung calana da geus di bulenan sieun naon? Sieun lini. Kenapa sieun lini? Karena dia tidak mempersiapkan knowledge pengetahuannya. Kalau kita biasa saja. Urang mah sangakeun we ka Allah. Mudah-mudahan we teu gajantenannya. Dina kajantenan ge mudah-mudahan we Allah mah masihan anu henteu dipikahoyong ku urang sakitu we. Kenapa? Karena kita ada kesempatan untuk apa? Untuk berdoa, Bu. Urang tiasa ngadoa, Allahumma inni a'udzubika min jahdil balai. Ya Allah, mudah-mudahan aku berlindung kepadamu dari apa? Dari bencana-bencana yang akan merenggut kita. Kita berdoa kepada Allah. Jadi yang pertama terlalu bertambah pengetahuan kita agar nilai hidup kita bertambah naik, yaitu apa? Pertama knowledge, pengetahuan kita. Terus kita harus tambah. Ya. Matak ibu punten Pak, sawios Bu teu ngarti ge ayeuna. Nu penting mah ini teh we ka pangajian. Ustad atuh cenah da abdi mah teu ngarti wae ngaji teh keun bae. Sakapeung ge ustad ge Bu anu nerangkeunana loba nu teu ngarti sarua. Tapi kalau kita kemudian berhenti seperti itu, bagaimana? Nanti kita akan kesulitan ketika akan ada kasus-kasus yang sangat luar biasa. Sehingga nanti bapak-bapak, ibu-ibu, kuncinya adalah setiap apa yang kita lakukan, maka kita harus tidak boleh keluar dari ilmunya. Saya kemarin Pak ngomong, Bu ayeuna mah ngadidik budak teh hese lamun urang teu gaduh ilmuna. Budak ayeuna mah tingali dijemel guruna dilaporkeun nya. Dicepret ayeuna mah tingali guruna di penjara, ya orang tuanya dilaporkan. Seperti itu ayeuna mah. Kenapa? Karena itu dari pengetahuan. Kalau kita tidak mengetahui usdukul su'abua, undang-undangnya, kita kesulitan, Pak. Tinggal Bu, ibu bapak merasakan kan, dulu bagaimana kita dididik oleh orang tua kita. Ayeuna mah teu tiasa. Ayeuna mah teu tiasa. Kudu pinter ayeuna mah kudu naon? Kita harus cerdas. Karena apa? Anak-anak sekarang itu luar biasa sekarang. Karena dia lebih mengetahui teknik-teknik apapun dibandingkan dengan orang tuanya. Maka yang pertama adalah apa? Ibu, bapak tanamkan pengetahuan. Mata lamun aya ruang riung teh kudu aya ilmu. Silahkan anak-anak teh telepon, Bu kieu Pak, ieu tingali. Teteh, yuk urang ngaos sabulan sakali yuk. Bu, wenang urang kali. Aa, yuk urang ngaji yuk sabulan sakali. Ngariung budak teh. Senana mahan ilmu Pak, ilmu agama. Kenapa? Karena kadang-kadang maaf ya, begitu anak-anak kita dipanggil untuk pengajian, rata-rata jawabanana teu barisa sakitu we. Mama atuh cenah ieu da seueur padamelan, si Ages na teu tiasa. Akhirnya apa, Bu? Tidak ada waktu sama sekali. Padahal ini Pak, ini yang akan membuat nilai manusia itu akan bertambah. Tapi tempo bapana rek maot paheula-heula daratan. Naon sababna? Bisi poho kaliwat waris. Ya, ari tempo diajar mah tong sabulan sakali, 2 bulan sakali we, 3 bulan sakali we. Kadang-kadang susah itu, Pak. Betul, Bu. Kadang-kadang susah. Jadi si budak teh siga nu saribuk teu puguh gitu kan. Padahal sebetulnya tidak ada aktivitas, tapi gini gegeleungan mah bisa gitu kan. Tapi ternyata itu yang harus ditembus oleh kita. Maka saya anak-anak semua kumpulkan. Sabulan sakali kudu ngariung ngaji. Naon sababna? Saya simkuring sok mereka batur, manya budak sorangan teu dipapatahan. Ya. Dan ternyata betul Pak, cek Rasulullah, Bu mamatahan keluarga leuwih hese tibatan mamatahan batur. Batur mah aya nu langsung dipapatahan jo nurut. Kadang-kadang keluarga itu tidak bisa seperti itu. Tapi kita harus terus, kenapa? Selama ada kesempatan Bapak Ibu lakukan itu. 1, tong liren naon? Diajar. Tong liren diajar. Jadi budak anu barang raung teh tos liren diajar sakitu we. Tapi lamun budak dek diajar keneh insyaallah Pak. Insyaallah itu akan apa? Akan menambah nilai bagi dirinya. Sawes Bu anu ayeuna nya diterangkeun ku ustad teu kahartikeun bae tong dipikiran. Bisi engke bubar ti dieu ustad nerangkeun naon keun bae tong dipikiran. Nu penting mah hadir heula we. Nya. Da lumayan atuh malaikat ge minimal nyatet urang pernah urang di dinya. Matak anu biasa nyarane tong diganti bisi malaikat salah nulis. Ya, kan aya geuningan. Teu meunang ku batur eta nya teh mok nu eta teh. Naon sababna? Bisi malaikat salah. Nah jadi ieu cenah jelemana da tadi mah anu ieu tuh biasa ge nu ieu. Kenapa? Membiasakan sesuatu itu nilainya bagus itu.
Mata kayak jalmi kapungkur zaman Rasulullah bu eta mah alim, salat teh di dinya we. Naon sababna? Karena dia takut malaikat salah nulis. Begitu. Moal salah nulis, ngan aya jalmi nu kitu. Untuk apa, Pak? Menambah nilai sebetulnya. Ada menambah nilai. Makanya Ibu, Bapak terus semangat belajar. Mudah-mudahan sebagaimana doa Imam Ghazali kan? Imam Ghazali kan berdoa begini. Ataupun Allahumma atwil umrah. Ya Allah, panjangkan umur orang-orang yang menuntut ilmu. Begitu. Jadi Imam Ghazali mah Bu ngadoakeun teh Pak kanu nuntut ilmu teh cing paranjang umurna. Karena tidak ada yang akan melanjutkan ilmu Allah kecuali orang-orang yang semangat menuntut ilmu. Itu yang pertama. Yang kedua adalah apa? Yang kedua adalah skill. Skill adalah keterampilan berkomunikasi dengan dirinya dengan Allah. Ini urang kudu tiasa, jeung urang kudu ngobrol, jeung Allah kudu ngobrol. Nya, ulah ngobrol jeung temok wae atuh. Ari jeung temok ngobrol, ari jeung temok mah ngobrol, eta mah gangguan jiwa. Lamun ngobrol jeung diri, Bu disebutna shop ya, shop talk. Kalau ngobrol dengan Allah disebutnya apa? Berdoa, begitu. Tapi kadang-kadang kita tidak ada waktu. Makanya yang kedua adalah apa? Keterampilan ini harus ada. Ya, keterampilan yang paling hebat disebutnya soft skill. Soft skill ada di mana? Komunikasi. Kalau keahlian ini Bu, kalau tanpa komunikasi nggak bisa. Hard skill ini hanya 10% Pak. Akan mempengaruhi kecerdasan otak dan hati. Yang paling luar biasa 90% apa? Softnya. Apa soft itu? Mengkomunikasikan. Aya tukang tahu teu ditulisan, terus teu ditulisan, terus teu ngomong aya nu meuli moal tahu. Moal ngageuleuyeung we kieu. Urang teh bingung rek manggil naon atuh eta. Rek disebut rek manggil ieu sieun dagang orai lain naon. Tapi kan kalau dia tidak bisa ngomong apa? Tulisan atuh dinya teh. Tahu tinggali. Jadi urang teh lamun butuh tahu ngageroan. Kalau tidak ada tulisan nyarios atuh tahu tuh gitu. Eta disebut teh sop nu kitu teh. Ya itu komunikasi. Maaf ini kalau di sini ada janda ya. Punten ya dia, sok cing istiqomah. Maksud saya begini Bu, Ibu kalau menginginkan seorang suami komunikasikan dengan Allah, komunikasikan dengan apa? Dengan manusia, jangan dipendam. Lamun urang hayang gaduh jodoh deui ngobrol. Ieu mah ongko hayang gaduh jodoh deui ngauleng we di kamar, terus mikiran hirupnya moal aya nu daekeun atuh. Coba Ibu ngobrol bagaimana Ibu bikin atau body language. Kenapa? Yang orang itu akan apa? Memberikan ataupun melihat kepada kita, tapi kita tidak mempertontonkan. Naon sababna? Komunikasikeun. Bisi aya bapak-bapak di dieu anu neangan arwah. Nang ku sabab teu apa jadi we ti hare-hare. Padahal di dieu ge loba nu neangan rana teh. Ngan ku sabab Ibu teu ngenalkeun jadi we teu arapaleun. Nya tah eta disebut teh keterampilan. Ibu teh kieu we, bilih hoyong uninga, abdi teh single parent. Ah, ulang tong single parent, Bu. Aki-aki mah moal apaleun, randa we kitu. Ya, single parent mah bahasa Inggris. Ya gitu. Untuk apa? Bukan untuk mengenalkan dirinya, untuk mentrampilkan dia. Untuk terampil di hadapan Allah. Saya punya teman Pak, pintar luar biasa Bu di kelas. Hebat dia ilmunya. Munaliti hadis kapanggih wae ku anjeunna mah. Tapi satu, dia tidak bisa soft skill. Sampai saat ini tidak bisa ngajar. Akhirnya dia tidak ada tidak ada yang ini. Karena apa? Karena tidak ada keterampilan dia berkomunikasi dengan dirinya dan dengan Allah. Dina pintar luar biasa Bu. Lamun diudah kusim kuring, ieu otakna otak doktor Pak. Tapi ternyata apa? Tidak bisa karena dia tidak bisa mengkomunikasikan. Malahan teman saya yang rankingnya kabocot wae, akhirnya jadi ustaz diulah di mana-mana. Kenapa? Karena dia bisa mengkomunikasikan. Itu artinya manusia punya nilai kalau kita dapat mengkomunikasikan hidup kita. Ini kan disinkronkan Pak antara otak dengan jiwa ini. Otak dengan jiwa itu harus disinkronkan. Maka yang kedua adalah apa? Skill kita, keterampilan kita. Kita saja Pak tiap hari berdoa Bu. Coba geranya ya mulih angkat di bumi ngadoanya. Bismillahirrahmanirrahim. La haula wala quwata illa billah. Kemudian urang teh tinggal lebet ka masjid.
Allahumma ftahli abwaba rahmatika. Calik di masjid, Robbi jidni ilman warzuqni fahman. Keluar di masjid, Allahumma inni as'aluka min fadlika. Kemudian ibu bapak sarapannya ya nu ngabubur, nasi koneng, nu ngalontong, bismillahi. Semuanya berdoa setelah makan, masuk rumah lagi, assalamualaikum. Bapak ibu ngantuk pulang dari sini, doa bismika Allahumma ahya wa amut. Hudang jam 11. Alhamdulillah di ahyana ba'da ma amatana wa ilaihin nusur. Bangun, makan lagi, ngadoa deui. Pertanyaannya, apa yang tidak pakai doa? Itu artinya komunikasi, itu namanya skill. Karena Rasulullah mengajarkan kepada kita semuanya. Sampai maaf bapak-bapak ibu-ibu, saya pernah diondang oleh perempuan yang dia itu tasyakur binikmat karena cerai dengan suaminya. Cerai jeung salakina. Begitu ditaruh, nah sing teh cerai hayang syukuran, alhamdulillah Ustad, abdi teh 13 tahun cenah jangar wae, begitu lepas jeung salaki ayeuna teh mending ngemplong gitu. Tuh, lamun teu apal mah Bu basi kuring nerangkeun. Bunya kalau diundang, kalau tahu begitu datengeun nah atuh diondang kudu cerai mah atuh. Nangku sabab berkomunikasi, dia terampil, akhirnya saya berpikir, ibu sing teh ararisin sing atunya. Lainna naon bisi di masyarakat kirang saya. Sawios Ustaz cenah. Abdi mah ieu mah tasakur binikmat teh tuh tingali. Orang sampai begitu. Artinya apa? Allah pun mengajarkan kepada kita. Maaf Bapak-bapak, Ibu-ibu, ada sebuah doa dari Nabi Musa. Dan doa ini adalah apa? Rabbishrahli shodri wa yassirli amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qauli. Ini doa dari Allah atau dari Nabi Musa kemudian kepada Allah, karena Nabi Musa ini kan ngomongnya tidak jelas, Pak. Kan Nabi Musa maupun punya bahasa Sunda maupun tadi mah. Nabi Musa makan cadel. Karena apa? Karena Nabi Musa itu beliau lidahnya itu pernah kasudut kuseun. Akhirnya dia bicaranya tidak jelas. Makanya ayat doa eta, Rabbishrahli shodri wa yassirli amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qauli. Walaupun Nabi Musa dengan keterbatasan pada waktu itu seperti itu, tapi beliau adalah salah satu nabi yang bisa langsung berdialog dengan Allah. Dan beliau menghadapi Fir'aun itu hebat. Dengan doa itu bisa mengalahkannya. Karena apa? Karena Nabi Musa berkomunikasi, punya keterampilan yang luar biasa. Ibu, bapak, nomor 2 itu skill. Itu akan membuat ini nyambung. Ya, itu nyambung. Maaf ya, karena tidak semua yang bapak ibu di Quran bisa hafal kan. Tapi bapak ibu kan bisa mengamalkan. Nya, ari apal mah teu sadayana. Malahan lamun apalan mah apal keneh budak daripada urang. Budak mah amayata sa'alun apal tinggalinya, atorik apal, wa alburuj apal. Kan urang mah mun teu kuluhu ina atau ina eta gitos digeder ku sagala bunya eta teh. Kenapa? Karena kalau pinter, anak lebih pinter dari kita. Makanya Rasulullah hebat Bu ya. Ketika orang itu tawaf, itu kemudian dari Ruknul Yamani ke Hajar Aswad cukup doanya apa? Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Karena manusia tidak boleh tidak boleh manusia sebodoh apapun tetap harus bernilai ketika dia itu ibadah. Eta geuningan doana eta. Kabayang ku simkuring Bapak Ibu, lamun doa ti Ruknul Yamani ke Hajar Aswad loba panjang. Saya yakin orang juga dia akan berhenti. Tapi ku Nabi teh ajarkeun ge eta, doa nu ieu mah boro-boro nu sok salat Pak, nu tara salat ge apaleun. Sok ngobrol Bu jeung nu tara ngaji apaleun pada hatina mah minimal naon sok ngadenge tina pangerasa kitu we. Ya, model anu tara salat ngadenge adzan mah apal Pak dan ngadenge wae begitu. Dan ini doanya hebat. Ibu Bapak begitu salat di Maqam Ibrahim bacaannya apa suratnya? Di Maqam Ibrahim. Itu kan cuma 2 surat. Sahiji qul ya, nu kadua Qul huwallah. Cobi lamun Pak dina lamun urang salat di Maqam Ibrahim anu dibacana Bu Ali Imran jeung Al-Baqarah. Saya yakin itu ya. Iya mah tinggal kudu sok ngaji apal, kudu tara ngaji apal, ku budak ge apal, ku kolot ge apal, kudu pohoan we apal sakitu we. Ya. Ini cuman kuliah, kan kuliah mah biasa di dia ge atuh. Kulhu mah komo eta mah pan. Alun urang teh eta mah si kukut. Sakapeung urang ditah ngimaman teh eta we lainna naon? Nah senang ngimaman eta teh salat eta we karena saya mencintai surat itu. Kitu we jawabanana. Ari Sugan teh bener mencintai emang eueuh deui nu apa?
Tapi ketika saya bawa jamaah, aya nu poho keneh eta Pak. Sakitu cuman kuliah jeung ajeng alqul huwallah, begitu beres salat, Pak Ustad abdi cenah bieu ngaos ina atoina, beug eta cing teh. Nah, ibu pantos diajarkeun kuliah jeung qul huwallah, manawi cenah hilap abdi teh. Kumaha cenah atuh kedah uyahan deui? Kabayang ku bapak ku ibu, lamun uyahan deui tawaf 7 kali deui. Nya. Kenapa? Ku Nabi teh diajarkeun anu poho surat mah teu naon, tong diulangi deui. Tapi urang jadi apal di dinya teh eta teh aya surat nu dibaca eta. Begitu. Ini mudah sekali Ibu. Kenapa? Karena ini adalah semua harus terampil, harus skill. Ibadah juga sama. Sobi punten Pak, Ibu, lamun teu tiasa ngadeg salat bari naon? Kan bari calik. Lamun teu tiasa calik ngagoler, lamun teu tiasa ngagoler tong waka disolatkeun. Nya, keula kudu ngadaguan maot heula jol disolatkeun wae. Da urang mah jol kitu, teu bisa ngagoler solatkeun. Kumaha lamun hirup keneh? Ya, bukan. Artinya ini ada keterampilan-keterampilan yang oleh Allah ajarkan dan Nabi ajarkan kepada kita agar manusia itu dimudahkan dalam segala hal. Karena manusia akan ataupun memiliki nilai. Makanya Bapak-bapak Ibu, ada amal-amal yang dia itu ketika dilakukan di kita di daerah ini, itu ternyata nilainya bisa sama saja ketika kita beramal di luar itu. Hadirin yang dimuliakan Allah, inilah bapak-bapak ibu-ibu ya, nomor 2. Dan yang terakhir adalah apa? Attitude, akhlak, sikap. Ya. Kenapa? Dia knowledge-nya ada, pengetahuannya banyak, keterampilannya hebat dia, memiliki skill yang luar biasa. Tapi catat Bu, lamun akhlakna ruksak beres sadayana. Nya. Beres sadayana Bu akhlakna ruksak mah. Kenapa? Karena orang sudah tidak melihat lagi apa isi otaknya, orang tidak bisa lagi melihat apa isi daripada apa? Daripada keterampilannya, dari apa yang dia bisa lakukan, tapi orang akan melihat bagaimana dia perilaku kesehariannya. Attitude-nya. Jadi manusia punya nilai kalau dia itu ada sikap, ada attitude yang hebat. Jadi saya simpulkan dulu begini. Kan baik budak mah Bu, teu pinter ge, nu penting mah akhlakna cing hade. Akhlak hade mah muka rezeki. Tapi pinter mah tuh ayeuna ge loba nu ditarewak. Paralinter eta ge nya. Ayeuna eusi, ayeuna hebat, tapi attitude-nya tidak ada. Karena attitude ini berhubungan dengan apa? Dengan dia cara berpikir seperti apa. Contoh, lamun aya jalmi disirian ku urang terus teu seuri, teu kudu ngamek. Keun bae atuh. Menirugi parage seuri. Nu gelo ge sisirian, jaralat we. Eleh ku nu gelo we teu amek tingalinya. Sisirian sorangan eueuh nu males. Nya, ini urang jokil, si ibu eta cenah meuni kereke cenah kitu mending geus olo-olo. Disirian ku abdi meuni teu males. Nah, ari ibu jeung dipikiran atuh. Itu kan tergantung sikap kita. Tuh, Bu, tinggal papunten. Nah, habat nyeri hate. Lamun jelema ayeuna nyarekan urang, da bongana atuh. Urang nyabat ditarima, da bisa teu nyeri hate. Bisa teu nyeri hate ge. Kenapa? Tergantung sikap kita. Tergantung sikap kita. Malahan ada orang yang ditanya oleh kita tidak jawab. Antep ya Bu, teu naon, Pak. Naon sabab daripada dipikiran. Pak Ustad sina abdi mah tingali sina jalmi eta ku abdi ditaros dengan jawab heula ke heula ulah waka josu udon boating torek. Kenapa? Karena begitu. Karena puncaknya di mana? Di attitude kita. Kita bersikapnya seperti apa? Kita bersikapnya seperti apa? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Aya ngajawab aya nu henteu. Biasa we. Naon sababna? Da capek Bu pikiran itu mah Pak. Mending keneh nu urang we. Makanya kalau Anda ingin semua orang seungit, entong dititah make minyak seungit, urang we disemprot ngarah batur ka seungitan. Tah eta attitude ngaranna. Pan Bu tinggal aya dokter gigi nyeri huntu. Emang ari waos pikeun pasien hungkul, nya sami dokter gigi sarua daya waosan. Pak dokter kunaon teu praktek? Pak Ustad ieu nyeri waos. Cik urang teh, nah aya dokter gigi nyeri huntu. Nyatukeun bae we da boga huntuan. Ya, begitu. Nah, kenapa Bu? Karena sikap ini berbeda dengan umat yang lalu. Punten Bu, kapungkur mah Pak, lamun aya jalmi Bu ningali, lamun aya jalmi mau kapungkur pandanganna kieu Pak.
Karar ieu Bu, lamun anu maok teh tingali. Langsung kenapa? Sikap manusia itu nilainya langsung diperlihatkan oleh Allah. Jadi lamun anu maot kieu Pak. Jadi kalau yang mencuri itu langsung begini. Marereng ke jalmi teh, marapana teh karar ieu we. Eta teh orang yang mencuri itu. Lamun ayeuna punten Pak nu maok marerengkel, sigana urang unggal poe ningali nu marerengkel. Sigana ngagelek atuh Bu nu marerengkel. Naon sababna? Nu maok loba. Lamun anu pedit kieu papananganana, lamun anu pedit kieu pananganana teu bisa muka. Karar ieu we teh. Kapungkur mah kieu nya. Zaman Nabi Ibrahim kalau ada yang mencuri begini. Kusim kuring keparhatoskeun lamun zaman Nabi Muhammad ieu nya umat Nabi Muhammad anu pedit Pak karar ieu sigana Bu pabeulit di urang. Karar ieu oh eta para ditungkul. Hoyong uningan lamun anu sok ngabohong zaman Bani Israil waosna murudul. Satu kali berbohong pluk, bohong pluk, bohong pluk. Jadi lamun beakun tuh bisa sabaraha kali ngabohongna. Sigana Pak, lamun zaman ayeuna Bu anu ngabohong muruluk waos sigana Pak, zaman ayeuna loba metik daripada gigi. Kenapa? Karena orang kan begitu. Tapi alhamdulillah ayeuna mah Bu tinggali Pak, nilai-nilai kehidupan kita masih bisa diampuni oleh Allah. Makanya kudu cing hade teh naon urang teh kahutangan budi ka Rasulullah tingali dosa urang teh ditemong-temongkeun ku Allah teh Pak. Kabayang lamun ibu gibahnya mun nu gibah kapungkur eta teh langsung ieu na bengok. Muhun. Wah sigana ayeuna loba nu bararengonya. Tapi ayeuna mah tingali tingali nu sok gibah gareulis we ayeuna mah. Anu sok ngabohong tingali waosna bulalalan kararuat ayeuna mah. Nah eta karena apa? Karena Rasul meminta kepada Allah. Wa maqadallahu yu'adzibahum wa hum yastaghfirun. Ya Allah, Kau jangan siksa umatku kalau dia berdosa selama dia itu minta ampun kepadamu. Karena kita harus berbanding lurus dengan attitude kita, ya. Jadi manusia punya nilai karena itu. Pan Bu, lamun ibu bedak, ibu dilipen ngange shadow anger we. Ari korong nolol mah geus moal aya pangaruh. Sabab jelema bakal ningali korongna, moal ningali bedakna. Naon eta anu pokona mah. Bapak ge sok tinggal Bu. Bapak ganteng, kasep anger Bu. Ari cileuh nolol. Orang moal tidak akan melihat kadinya. Sabab naon? Jalmi ayeuna meningali nu kituna. Mana yang akan melemahkan dirinya itulah yang dimunculkan oleh manusia. Ajarkan ini kepada anak-anak kita. Satu, pengetahuan. Yang kedua adalah skill. Dan yang ketiga adalah apa? Attitude, sikap kita dalam menghadapi kehidupan ini. Dan saya yakin ini akan sinkron. Pikiran dan hati itu akan cerdas sesuai kehendak Allah. Hiji, terakhir. Iya Bu, kudu dikelola. Cuman dua Pak rumusnya. Kalau hidup ingin ringan, satu pikiran positif, dua hati yang bersyukur. Itu aja. Ya. Ngan dua we rumusna. Hiji pikiran kudu positif, dua hati yang selalu bersyukur. Maka dia akan mendapatkan kecerdasan di dalam hidupnya. Mun aya naon wae cing positif heula. Lamun aya naon wae hate cing syukur heula ka Allah. Karena tidak ada yang bisa melawan hidup manusia kecuali dia yang selalu semangat dalam hidupnya. Jelema nu semangat hidup mah ngan dua cirina. Ieuna positif, ieuna bersih. Selalu bersyukur. Hese ngalawan nu kitu mah Bu. Punten nya sakumaha urang gagahna ngalawan jelema nu ieu mah hese Pak. Kata Rasulullah, Anda tidak akan mampu melawan orang yang punya dua. Satu selalu husnudon, yang kedua yang hatinya selalu bersyukur. Siapapun Anda tidak akan bisa melawan dirinya. Karena dia sudah dikuatkan dengan dirinya sendiri. Untuk itu Bapak-bapak, Ibu-ibu, mudah-mudahan ya Allah mempertemukan kita. Dan saya minta doanya karena selepas dari Al-Fitrah saya langsung terbang ke Makkah Al-Mukarramah. Ya, saya akan membimbing jamaah. Hari ini jam 8 saya berangkat dari Bandung, ya pulang dari sini langsung. Dan nanti jam 17.45 saya take off ke Jeddah, ya. Dan insya Allah mudah-mudahan saya doakan semua jamaah sehat walafiat, panjang usia, dan kita pun bisa menemui Baitullah. Walaupun ada yang sudah, ada yang sering, tapi selalu oleh Allah diberikan kesempatan itu.
Dan Ustaz selalu berdoa untuk jamaah-jamaah agar kita dikumpulkan oleh Allah selalu di tempat yang mulia, ke surga sadayana. Bunya Bapak, karena itulah hubungan kita. Jadi saya bukan sekedar ngaji, saya tidak hanya sekedar untuk menyampaikan materi. Ada yang lebih dari itu. Ikatan batin kita saling menyelamatkan dunia dan akhirat kita. Itu yang paling pokok. Kata saya juga tadi, ibu bapak ngerti mah nomor 2, tapi yang paling pokok ikatan batin kita. Walaupun kita jauh, tapi tetap ada doa yang saling melengkapi. Ya, insyaallah mudah-mudahan saya bisa menunaikan tugas dan kembali ke Indonesia dalam keadaan sehat. لا تحسب أن الدين بعيد عن حب وحياة وبهجرك للدين ستحيا تعشق ما قلبك يهوى أو أن الأيام ستحلو وترى الدنيا شط نجاة